Dah orangnya. Ai di bumi nama ditunana naon, Pak? Nagigireun hawu. Tuh eta malah dulu. Ditunana teh digigireun hawu ku budak ge malahan diglutuk-glutuk naon cenah Pak ieu cenah. Ceng cenah urang jual cenah ke Mang Rudi cenah. Ja bapak jangan ngarokok cenah. Pas ditongoh eta digulutak politik kitu eta. Pas dijual Ceng teh teh manjang kecewa. naon kitu ke urang jual cenah ka rongsokan. Teu nyaho. Nyaho mah eta Bahan masih peledaknya aktif, Pak. Aktifnya. Datang kadinya eta mah langsung ngebuntel lagi tutup ku aqua diteun lagi di kasuran. Bener Pak, di kasuran. Warga digutuk-gutuk. Keluarga digutuk-gutuk. Astaga mas gegerona pi ka tepak tarang. Aku mentepak tarang nama ya barang masih Barang aktif iya, gitu aktif Pak. Kene gitu. Eta mah kan sabaraha juara mun ngablesat ge asa kilo mah katanya Pak. Lebih Pak. Nyaman diameternya 5.